Warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya pemirsa? Khususnya anak-anak, semoga semuanya dalam keadaan sehat walafiat selama berada di rumah. Kembali lagi dalam program belajar di rumah yang diselenggarakan oleh Dinas Pendidikan Kota Cirebon bekerja sama dengan RCTV Langka Padane. Perkenalkan, nama Ibu Cici Setiasi bertugas di SD Wanacala, akan menyampaikan materi pembelajaran Bahasa Sunda kelas 6. Jangan lupa anak-anakku di rumah siapkan alat tulis, fokus ya dalam pembelajaran kali ini. Sebelum kita memulai pembelajaran, marilah kita bersama-sama membaca doa terlebih dahulu. Raditu billahi robba, wabil islami dina, wabi muhammadin nabiyya wa rasulah, rabbi zidni ilman, warzuqni farman. Ya Allah, kami ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Tuhanku, Islam sebagai agamaku, dan Nabi Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Ya Allah, tambahkanlah kepadaku ilmu dan berikanlah aku pengertian yang baik. Anak-anak sadaya, satu acan urang ngawitan pembelajaran Bahasa Sunda kelas genep. Tujuannya nyaeta hiji, siswa dapat memahami carpon atau carita pondok. 2. Siswa dapat memahami isi carita pondok. 3. Siswa mampu mengartikan kata atau kecap. 4. Siswa mampu mengartikan peribahasa atau paribasa. 5. Siswa dapat menyebutkan nama binatang atau sasatuan. Terakhir atau kagenep, siswa mampu nyanyikan kawih atau tembang nu judulna Manuk Dadali. Hayu urang ngawitan diajar materi pertama, nyata carita pondok. Di dia ibu ngagaduhan cerita pondok nu judulna Penyu Hejo. Penyu hejo nyaeta kura-kura hijau. Hayu urang anak-anak baca sasarengan, dilajengkeun diartikeun ka bahasa Indonesia. Penyu teh nyaeta kuya laut. Penyu itu yaitu kura-kura laut. Menurut para ilmuwan, penyu teh geus aya ti akhir zaman jura 145 sampai 208 juta tahun kaliwat, rek saumur jeung dinosaurus. Penyu itu sudah ada dari zaman dahulu, sekitar tahun 145 sampai 208 juta tahun yang lalu. Hampir seumur dengan dinosaurus ya anak-anak ya. Urang lajengkeun, sanajan salilana aya di jero cai, sakali waktu mumbul ngarenghap. Walau selamanya ada di dalam air, sekali waktu muncul untuk bernapas. Penyu napasna ku paru-paru.
Penyu itu bernapasnya menggunakan paru-paru. Penyu ngalalana kacida jauhna. Penyu menjelajah begitu jauhnya. Tempat nu jauhna 3.000 km bisa disorang salila 58 sampai 70 tilu. Tempat yang begitu jauhnya 3.000 km bisa ditempuh selama 58 sampai 73 hari. Sampai di situ sudah mengerti anak-anak? Urang teraskeun. Penyu jalu salilana hirup di laut. Penyu bikang muru basisir nyelang rek ngendog. Penyu jantan selamanya hidup di laut, sedangkan penyu betina menuju pantai untuk bertelur. Tetulus ngendogna mun kacaangan atau kagandengan. Tidak jadi bertelur bila terlalu terang atau terlalu ramai. Di dunia teh ngan aya 7 rupa penyu nu masih hirup. Di dunia itu cuman ada 7 penyu yang masih hidup, yaitu penyu hejo, penyu sisik, penyu Kems Ridley, penyu lekang, penyu balingbing, penyu pipih, jeung penyu tempayan. Penyu balingbing teh penyu nu panggedena. Panjang awakna 2,75 meter, beratna 600 sampai 800 kg. Penyu balingbing penyu yang paling besar. Panjang badannya 2,75 meter. Beratnya 600 sampai 900 kg. Penyu lekang pangletikna beratna ukur 50 kg. Penyu lekang paling kecil beratnya hanya 50 kg. Anu pamindengna kapanggih mah penyu hejo. Yang sering kita jumpai itu penyu hijau. Kabekina tutuwuhan jeung sato leutik. Kesukaannya tumbuhan dan binatang kecil. Kita lanjut ke paragraf berikutnya. Penyu beuki lila beuki ngurangan. Penyu semakin lama semakin mengurang. Malah kiwati teh geus meh tumpur. Malah sekarang penyu itu sudah hampir punah. Eta teh lantaran mindeng kaganggu jeung habitatna rusak. Itu karena sering terganggu dan habitatnya rusak. Umpamana anak penyu kajaring ku pamayang atau nelayan atawa diala. Umpamanya anak penyu itu terjaring oleh nelayan atau diambil, terus diawetkeun, dijual ke kenang-kenangan. Lalu diawetkan dan dijual buat kenang-kenangan. Di basisir pakidulan Jawa Barat, di pantai kidul Jawa Barat, sok aya keneh nu ngalandog penyu keur jualan atawa keur konsumsi. Masih ada yang suka mengambil telur penyu untuk dijual ataupun untuk dikonsumsi. Dina sakali ngendog aya 150 tapi kusabab mindeng dicokotan lila-lila mah beak.
pada sekali bertelur mencapai 150-nya. Tapi oleh sebab sering diambil, lama-lama menjadi habis. Keur pelestarian penyu hijau khususnya, untuk pelestarian penyu hijau khususnya, sangkan penyu tetumpur di sababaraha tempat di basisir kidul, supaya penyu tidak punah di beberapa tempat di pantai Laut Kidul, di Batu Karas, di Pangandaran, di Pangumbahan, di Cikepuh, kitu deui di Parigi geus diadegeun kelompok penangkaran biota laut atau KPBL. Di basisir kidul, di Batu Karas, di Pangandaran, di Pangumbahan, di Cikepuh, kitu deui di Parigi sudah diadakan kelompok penangkaran biota laut atau KPBL. Eta kelompok teh di tahun 1883. Kelompok itu dari tahun 1983. Geus ngamimitian programna di wilayahna, sudah memulai programnya di wilayahnya. Kegiatan para anggota ngumpulkeun endog penyu mapai basisir timimiti Batu Hiu nepi ka Bojong Salaut saban tabu 11 peuting. Kegiatan para anggotanya mengumpulkan telur penyu, menyisir pantai dari mulai Batu Hiu nepi ka Bojong Salaut sampai setiap jam 11 malam. Sampai di sini cerita pondok tentang penyu hijau. Hidup tentu tiasa nyimpulkan bahwa cerita tentang penyu hijau nyaita cerita tentang kumaha cara nyalametkeun penyu hijau di katumpuran. Di dieu ibu gaduh 5 pertanyaan di cerita pondok tadi. Urang jawab sasarengan. Nomor 1, rek naon penyu mung cuhul kaluhur beungeut cai? Mau apa penyu muncul ke permukaan air? Ayo, siapa yang bisa jawab dari cerita pondok di atas? Ya, leres pisan. Jawabannya nyaeta sakali waktu mumbul rek ngarenghap. Sekali-kali muncul untuk menarik napas. Nu kadua, naon nu nyebabkeun penyu teh tetulus ngendogna di basisir? Apa yang menyebabkan penyu tidak jadi bertelur di basisir di pantai? Siapa lagi yang mau coba jawab, ayo? Ya, pinter. Jawabannya betul sekali. Nih jawabannya. Tetulus ngendogna mun kacaangan atau kagandengan. Tidak jadi bertelur kalau terlalu terang atau terlalu ramai. Nu katilu, kumaha sikap hidup mun hiji waktu ningali anak penyu kajaring ku nelayan? Bagaimana sikap kalian kalau melihat anak penyu terjaring oleh nelayan? Kalian akan bersikap bagaimana? Hidup bade bersikap kumaha? Ya, daras jawabannya. Nyata disalametkeun
si eta anak penyu disalametkeun supaya henteu tumpur, supaya henteu punah. Urang lanjutkeun ka nomor 4. Salian ti penyu, naon deui sato nu geus langka di urang? Selain dari penyu, binatang apa lagi yang sudah langka di kita? Pasti anak-anak tahu jawabannya, pasti hidup terang jawabannya. Ya, bener pisan. Aya badak, aya gajah, maung, jeung sajabana, dan masih seueur deui hewan-hewan nu tos langka di urang. Nomor 5. Kumaha tarekahna sangkan sasatoan nu ditataan ku hidup tetumpur? Bagaimana caranya supaya binatang yang kita pelihara itu tidak punah? Siapa yang mau jawab? Ya, jawabannya betul sekali. Itu keur pelestarian penyu hejo khususna sangkan penyu tetumpur nyaeta diadegeun kelompok penangkaran biota laut atau KPBL. Salajengna urang gentos materi ka materi salajengna masih kakaitan sareng cerita penyu hejo nyaeta ngahartikeun kecap. Nomor 1, batok. Saha nu terang batok? Anu kakaitanna sareng penyu hejo. Nya leres batok eta nyaeta artina tempurung. Tempurung penyu. Nu kadua basisir. Saha nu terang basisir? Basisir bahasa Indonesia nyaeta leres pisan. Sami sareng pantai. Anu katilu aya ngalalana. Ngalalana artinya yaitu mengembara atau menjelajah. Menjelajah kemana saja. Nu kaopat nyaeta nguru. Nguru itu apa ya? Bahasa Indonesiana nguru itu nyaeta berburu. Anu kalima caang. Caang itu sama dengan artinya dengan terang. Yang keenam tumpur. Tumpur itu sama dengan artinya dengan punah. Sampai di sini menghatikan kecap. Kita lanjutkan setelah jeda berikut. Ya, kita lanjutkan ya anak-anak ya. Kita teraskeun deui materi salajengna nyaeta materi tentang ngartikeun paribasa. Di kehidupan popoe sehari-hari itu sering nimukeun paribasa. Di dieu ibu ngagaduhan 5 paribasa nu biasa aya di kehidupan sehari-hari. Nomor 1, nyiuk cai ku ayakan. Nyiuk cai ku ayakan artinya yaitu migawe laku nu moal aya hasilna, atau dalam bahasa Indonesianya mengerjakan sesuatu tetapi
tidak ada hasilnya. Yang kedua, ada sapu nyere pegat simpai. Artinya, paturai asal babarengan lila tuluy papisah. Dalam bahasa Indonesianya, berpisah awalnya bersama-sama lalu berpisah. Itu arti dari sapu nyere pegat simpai. Yang ketiga, aya paribasa legok tapak genteng kadek. Hartina nyaeta legok tapak genteng kadek artina loba pangalaman. Nu kaopat, adat kakurung ku iga. Adat kakurung ku iga artinya adat yang susah digantina, adat yang susah untuk digantikannya. Yang kelima, ada aya jalan komo mentas. Artinya eukeur mah aya maksud katurug-turug aya pijalaneunana. Maksudnya itu ada tujuan pas ada jalannya. Itu tadi pengertian dari paribahasa yang biasa ditemukan di kehidupan sehari-hari, yaitu nyuk cai ku ayakan, sapu nyere pegat simpai, legok tapak genteng kadek, adat kakurung ku iga, aya jalan komo mentas. Ayeuna urang ka materi salajengna nyaeta materi nyebutkeun sasatoan. Atau nyebutkeun ngaran-ngaran sasatoan. Ieu Ibu aya sato nu bisa hiber. Coba hidup sebutkeun naon bae sasatoan nu bisa hiber. Anu hidup terang. Contohna naon bae? Ya bener, leres pisan, papatong. Naon eta papatong teh? Papatong eta dinu bahasa Indonesiana disebutna capung. Anu kadua, selain papatong aya naon deui? Kukupu. Kukupu teh bahasa Indonesiana nyaeta naon? Yang sayapnya indah, warna-warni, itu apa namanya? Ya betul, kukupu itu nama bahasa Indonesianya kupu-kupu. Nukatilu manuk. Iya, manuk bahasa Indonesia naon? Anu disada unggal enjing, buluna sarae, coba eta naon namina? Leres pisan namina bahasa Indonesia na manuknya eta burung. Ayeuna aya deui sato nu hirup di cai. Binatang yang biasa hidup di air. Coba kalian sebutkan, coba hidup sebatkeun naon bae sasatoan nu hirupna di cai. Aya naon? Ya, leres pisan. Aya lauk. Lauk teh naonnya bahasa Indonesiana? Lauk itu bahasa Indonesianya yaitu ikan. Selain ti lauk aya penyu. Penyu yaitu kura-kura. Anu katilu aya hurang. Saha nu terang hurang? Hurang teh naon? Bahasa Indonesia na hurang? Leres pisan.
kurang eta bahasa Indonesia na udang. Aina aya deui sasatoan. Sato nu sukuna 2. Pasti hidup terang sato naon bae nu sukuna 2. Anu biasa aya di rompok, nu biasa dikukut. Leres pisan eta jawabanna nyata hayam. Hayam teh naon nya bahasa Indonesiana? Hayam teh anu disadana kongkorongok ari unggal enjing. Naon coba eta? Menuhun jawabannya. Hayam itu bahasa Indonesianya yaitu ayam. Ayeuna manuk. Tadi terus disebatkan manuk itu bahasa Indonesianya itu burung. Yang terakhir ada soang. Soang itu binatang berkaki 2 yang cantik, berbulu putih, lehernya panjang. Apa itu dalam bahasa Indonesianya soang? Ya benar sekali. Bahasa Indonesia na soang nyaeta angsa. Ina ibu gaduh deui sasatoan. Sato nu sukuna 4. Pasti hidup terang. Sato nu sukuna 4. Loba sato nu sukuna 4. Coba sebatkeun hiji-hijina. Sapi. Sapi sukuna 4. Sapi ieu sato nu biasa diarah susu sareng dagingna. Ayeuna aya munding. Saha nu terang munding? Munding eta sato nu biasa dianggo petani kanggo ngabajak sawah. Ayo naon sato naon munding teh bahasa Indonesiana? Yang leres munding itu bahasa Indonesianya itu kerbau. Selanjutnya aya embe. Sato ieu sorana embe, berarti itu bahasa Indonesianya apa ya? Ya, embe itu bahasa Indonesianya itu kambing. Dan yang terakhir ada maung. Maung itu binatang si raja hutan, ayana di leuweung. Bahasa Indonesia maung naon coba? Ya benar, bahasa Indonesia maung itu nyaeta harimau. Ayeuna urang lajengkeun ka materi salajengna nyaeta urang ngawi sasarengan anu judulna manuk dadali. Hayu urang sasarengan ngawi.
Ya, tadi urang sadaya tos ngawih tembang manuk dadali. Dina pelajaran dinten ieu tiasa disimpulkeun nyaeta hiji, ngajaga kelestarian sasatuan nu aya di dunia supaya henteu tumpur. Menjaga kelestarian binatang yang ada di dunia ini supaya tidak punah. Yang kedua, ngahartikeun kecap istilah bahasa Sunda. Menghartikan kecap istilah bahasa Sunda. Yang ketiga, menghartikan paribasa bahasa Sunda. Mengartikan paribasa bahasa Sunda. Yang keempat, nu kaopat, nyebutkeun sasatoan ku bahasa Sunda. Nyebutkeun sasatoan ku bahasa Sunda. Nu kaopat, nu kalima, tiasa ngawihkeun tembang manuk dadali. Pemirsa, anak-anakku, demikian program belajar di rumah. Pemirsa, demikian program pembelajaran jarak jauh kali ini. Semoga bermanfaat. Ingat, tetap sehat, tetap semangat, jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.